sepuh sadayana komo dina sasih Muharramnya pan urang seorang tukang tepannya diramekeun nanti peringatan tahun baru Islam berarti 1447 Hijriah. Ayo peringatan tahun baru teh meureunna tujuan natal bahasana teh naon tad disebut refleksi atau napi muhasabah diri itunya bahasana teh legeg ayatna teh ning Kohal Al-Hasyr 18 ya ayyuhalladzina amanu taqur wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad moal pati jauh eta we ai gurehel ayat eta bah dianggona mah ieu kaitan jeung ketenangan hirup urang ieu urang kaitkeun kan bae teu ngaitkeun ilmu pakuat pakait ieu Al-Hasyr 18 ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah. Ayat Al-Hasyr ieu teh hasar teh pengepungan hartina teh dikepung wakul buaya mangap hasar surat Al-Hasyr 18 di kotek taka ieu asbabun nuzulna ieu ayat teh Al-Quran surat Al-Hasyr ayat 18 ieu ayat 18 teh disebut kalau golongkeun surat Madaniyah hartosna ayat anu wahyu anu lungsur sabana junjunan hijrah naon ieu lungsurna aya kajadian di Madinah ai Madinah teh nyaeta panan dina Muharram teh hijrahna Kangjeng Rasul ka kota anti Mekah ka Yasrib lain Madinahnya ka Yasrib tanah tandus anu eueuh teu puguh pamimpinna datang we Islam harita keur parasea Khazraj teh Bani Khazraj jeung Bani Ansor parasea datang we Islam dipimpin ku Kangjeng Rasul di dinya teh dugi dipadukeun jeung sagala rupa dugi ka tentrem sentosa dipimpin we ku Kangjeng Rasul taat eta teh di mana di tanah eta lembur eta teh saking jadi taat jadi tentremna ceuk Rasul teu pantes disebut Yasrib ganti ngaran jadi Madinah. Itu Madinah artina Madinah teh kota anu tartib. Jadi jelema teh kota anu tartib, kota anu taat. Jadi lamun jelema taat teh anu jelema masyarakat anu taat disebut masyarakat madani. Jadi lamun disebut Madinah teh nyaeta kota anu puguh tugas pokok fungsi masyarakat masing-masingna jeung taat patuh sadayana kana aturan pimpinanna harita. Lamun masyarakat geus taat geus patuh pasti bakal tentrem tah disebutna masyarakat madani tah digentos we ku Rasul ti Yasrib jadi Madinah kecep we aya hiji kaum loba henteu ngan basangkal sadayana taat sadayana patuh ieu teh di Madinah teh bujeng hingga umat Islam anu non muslim oge nu kafir sadayana ge taat patuh nuturkeun kana aturan anu dicanangkeun ku Rasul anu di bawah bendera Islam teh sadayana ge patuh matak ceuk Rasul lamun aranjeun teu ngaku iman lamun aranjeun teu asup Islam anjeun kudu taat patuh kana aturan anu ku kami geus dicanangkeun di ieu kota narurut sadayana teh setiap anu nurut setiap anu patuh setiap anu nuturkeun kabijakan harita pasti menang perlindungan rek muslim rek henteu muslim rek Islam rek lain ngan kusabab kitu geuning contona keceplek aya hiji kaum Bani disebutna teh Bani Nadir loba henteu ngan basangkal icik minculah dak itu geuning ari anu minculak mah Pak dikersakeun ditekan dibere penerangan emung we narima emung taat ka Islam emung taat ka Muhammad harita pamimpin di Madinah disebut teh Bani Nadir aya nu minculak kusabab minculak kabeh dikulkeun ngan licikna nu minculak mah tamatak mang di dieu abah di dieu pagintennya reng-rengan dari mana wae oge
dikeresakeun tong aneh mun hiji lembur hiji desa hiji RW hiji KRW hiji KRT aya wae masyarakat nu minculak lain zaman ayeuna teh zaman rasulna keneh lamun nu minculak jadi madani teh eta masyarakat madani di Madinah harita aya wae nu minculak buktosna banina di lamun urang di masyarakat loba aya nu masyarakat teu umum jeung batur mahiwah we dibere jadwal ronda mumu di Jawa iuran infak sararea taramare jeung sagala rupa teu akur jeung batur tong aneh jeung tong nganahakeun jeung tong beah karab jeung tong beah urang segala diomongkeun urang emut sajarah nalika kapungkur Kangjeng Rasul ge aya hiji kaum anu minculak beda ti batur disebut Bani Nadir ngarang so ngan licikna nu kitu biasa menurut urang mah zaman ayeuna aturan pamarentah teu taat awi tempo perlindungan hayang sarua perlindunganna mah model urang mah di dieu zaman urang ayeuna pajak mung mayar gotong royong mumul ai pala bantuan mah kudu sarua teu kabere bebeakan ngomongkeun nah tong aneh da zaman Rasul ge aya begitu disebut Bani Nadir anu dikepung mung narima nu kitu mung narima pada akhirna disepakati jeung diperingati kabehanana ge keukeuh di SP mun urang mah nya keukeuh teu ngagugu nu pada akhirna ku Rasul lungsur ayat diusir ditekan supaya nyingkah di Madinah naon sabab eta jadi cucuk rungga ai setiap cucuk mah pan jadi melag jadi penyakit kabeureuyan mah taraku tulang muningnya ku tulang domba tapi ku cucuk pedat ku nu leutik jadi melag jadi penyakit dipaksa we ceuk Rasul teh lungsur we ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullah saur Allah Rasul ngadawuhin Al-Hasad 18 golongan jalma-jalma anu iman taraku anjeun kabeh ka Allah Subhanahu wa taala wal tangdur nafsum ma qaddamat ligad samistina jeung sakuduna aranjeun ngeunteung kana sagala rupa pagawean anu geus dilakonan ku aranjeun pikeun ka hareupna dipake we ku urang ayat muhasabah teh bisa wae ngan Rasul ayat ieu lungsur ti Allah ku dikedalkeun ku Rasul pikeun memperingati yeuh naon sababna anjeun Bani Nadir beti usir ti Madinah naon sok ngeunteung dina tingkah paripola anjeun sabab anjeun mah teu akur jeung batur sabab anjeun mah minculak tina parentahan anu geus natrat wal tangdur nafsum ma qaddamat perhatikeun anu pahala geus dilakonan ku aranjeun sabab anjeun mah minang minculak sabab anjeun mah minang beda tina sagala rupa jeung nu lain tong aneh lamun anjeun diusir tong aneh minculak teh nyalahan tina aturan intina mah beda tina aturan itu zaman Rasul nama urang Sunda zaman kiwari kolot urang baheula pinter udah tong aneh we matak saur abdi tong aneh lamun zaman urang aya di negara urang legateuing negara di gubernur provinsi di kabupaten di desa di kecamatan di lembur urang sok aya nu minculak tong aneh paingan gobrak we cek dawuh sepuh urang kapungkur tong aneh jang euy kabehanana oge da awi sadapuran ge tara lempeng kabeh eta teh aya we nu minculak nyoba tong boro masyarakat kabeh mang urang sakeluarga aya anu bedanya anu minculak urang mang adi lanceuk ngaluhur ka handap jeung sagala rupa aya we nu beda bisa jadi dulur urang nu beda tapi bisa jadi urang nu minculak dibanding jeung dulur urang tong ka urang anak urang we puntennya tuang putra sadayana nu dua nu tilu nu opat sarua sadayana ge balalagur eta ceuk bibir hate leutik makolot pasti bisa ngabedakeun ieu teh aya nu beda ieu anger aya nu ngaguguna teh anu kapaksa ngan urang teh hade dicaritakeun anger senang sababna fitrahna kitu ngan aya nu minculak tah sepuh sadayana tong mujeng hingga batur tong mujung hingga urang jeung bajo urang dalah dina diri urang sorangan anggahota badan urang cepil jeung pangdanguna soca jeung paningalna lama jeung sumariosna leungeun jeung keupatna suku jeung lengkahna hiji waktu mah anger we minculak aya
Naon nu minculak teh ngalawan atanapi nyingkahan kana parentahan Allah. Tong aneh nalika diusir teh, tong aneh nalika diusir tina katenangan hirup sabab urang loba minculakna kalakuan urang. Nalika ngipisan iman urang berarti ngeunteung kana diri urang. Bisa jadi ya naon ieu pagawean urang anu teu luyu jeung parentahan Allah, naon ieu pagawean urang laku lampah urang anu minculah jeung parentahan Allah. Tong aneh paingan teu tenang wae hirup teh, paingan atuh teu tentrem wae hirup teh, boga ku bogana duit anger teu geuna, repeh jag-jagna anger teu geuna, gawe ku boga gawean anger teu tenang teu tentrem. Bisa jadi aya loba perkara pagawean dina diri urang laku lampah anu nyulayaan anu teu saluyu atawa teu sapagolos anu minculak tina parentahan Allah Subhanahu wa taala. Da ku Allah ge diwanti-wanti buktosna mah deui ka diusir ieu buktosna mah nepi ka nyingkah tenangna hirup urang dina awak urang bohongan. Bisa jadi ipisna iman urang, ngaclengna sakinahna ti Allah dina diri urang sadaya. Kumaha jeung kulawarga atuh bisa digambarkeun sepuh atuh pantesan salaki pamajikan. Bisa jadi urang ge jeung bojo urang puluhan tahun rumah tangga geuning lobana mah awet rajet tapi kuat mah kuat tapi awet rajet. Itu aya katenangan barang jeung peuting teh tong aneh tong nyalahkeun ka pamajikan urang, tong kamu nyalahkeun kana batur urang, nah batur hirup urang, entah komo dinyalahkeun ka kamulian mah. Bisa jadi saur Allah leungitna tenang urang, leungitna tentremna hirup urang, bohongan dina hate urangna teu nyampak imanna. Dina rumah tangga urang bonganna urang asa awet rajet henteu tenang babarengan jeung pamajikan urang, da geuning urang barang nage teu dibarengan ku iman. Itu geuning nyampakna ngahiteunan kadinya teh. Naon sababna beuti pisan iman urang, naon sababna hirup urang loba nyingkahan tina kaimanan, da geuning anggahot ka badan urang ge loba minculak, loba beda laku lampah anu diparentahkeun ku Allah, loba anu ditinggalkeun. Naudzubillahi min dzalik. Jadi weh bisa dibuktikeun. Tah disebut ya Ustaz disebut ayat muhasabah teh geuning lain pedah, lain ngukur-ukur waktu nu geus kaliwat ku urang dilakonan naon. Ieu mah nu dina diri urang we. Disawe diukur geuning nu diudag urang dayeuh mudag ka kota urang anu baleunghar ge diudag-udag teh hayang beunghar teh ku sabab hayang tenang, jabatan luhur ge hayang tenang, urang kaditu kadieu ge ti hota ti isuk tidur nepi ka sore jeder ge hayang tenang. Geuning tenangna teh teu dibikeun ku Allah da sabab wadahna dina awak urang teu nyampak naon iman teh, atuh kitu mah urang teh kudu ngayakeun imanna. Kumaha carana supaya iman urang kandal? Berarti ulah loba minculak ulah nyulayaan jeung parentahan Allah eta. Jadi we bisa diukur atuh pantes nepi ka puluhan tahun urang hirup teh rek rumah tangga rek hirup sorangan urang di alam dunya teh geuning loba guling gasahan teh geuning kitu. Tapi sepuh sadayana abdi yakin insyaallah beujang hingga abdi ge petot-petot ge pernah ngalaman meuni asa tenang. Meuni asa tenang hiji waktu mah poe teh asa tentrem. Jauh karena pikiran karena susah sana jangan loba kasusah, jauh karena kariweuh sana jangan loba pangabutuh, tapi tenang we kalem urang teh naon eta teh karunia Allah, anugerah Allah nu dibikeun ngajorojes dina hate urang. Naon sababna? Kabeneran nyampak naon iman dina diri urang. Atuh kitu mah susah, catat kurang sadayana setiap anu disebut tenang lain peda jalma anu teu butuh, lain susah mah da biasana hirup di alam dunya mah susah jeung susah ngalaman, susah pasti ngalaman, bunga pasti ngajaran, riweuh pasti ngalaman, salse ge pasti mineng urang karasakeun, kering oge ngalaman, jag-jag ge pasti ngajaran. Tapi urusan tenangna jelema urang, teu tenangna hirup urang, cantang tuku urang bisa kaalaman terusan. Naon sababna? Dabongan tadi teh wadahna tenang anu dibikeun ku Allah, sakinah teh dintang tina iman, sedangkan iman urang loba goyahna. Jadi kasimpulan anu geus kuring tiasa diuningakeun tina wengi ayeuna hiji tong nyalahkeun batur
komodo lamun nyalahkeun takdir urang mah dadi kersakeun jalma teu boga koreh-koreh copet isuk kirim ka sore jeder teh meuni eueuh salsena waktu teh dalam teu digawe mah teu ngoreh mah teu ngarah mah ngari cenah ngarwe mata teu dibere tenang cenah hirup teh marukan anu teu digawe nu salse teh bakal tenang nu nyase seueur tapi cantang teu tenang nu nyase loba cantang teu tentrem da tentrem mah urusan dina hate urang anu pakuat pakait jeung iman ngalpoe ge gawe wae beurang jeung peuting tapi cikatina ge tentrem tenang makan emang sok pun hiji waktos masuk ningal meureunanya hiji waktu ningali dulur urang atawa tatangga awas saya sawe jalma teu kasebut jelema beunghar koreh-koreh cowok katingalina teh buburu pagawean tapi guligah katingali beungeut teh jag-jag belejag nyarita someah dareh teh meuni teu eueuh katingalina teh meuni eueuh kasusah diberi tenang ku Allah sering bana atana hiji waktos mamang teh aya dulur eta baraya atau keluarga ya tetangga nu di lemur urang mah disebut teh beunghar ngan katingal saksi setwe beungeut sepa turun mobil unggah mobil kali itu kali teh meuni sibuk kali itu kali teh nepi ka ngabelan teu wawujeng tatangga tapi beunghar kan kurang teh beunghar ge nyari beunghar dibere beunghar teh sibuk ku waktu teh meuni nepi ka teu akur teu wawujeng tatangga cantang teu dibere tenang boga harta ge geuning nu mana harta boga hartana jabatan boga jabatanana eta teh jadi jaminan mere dibere tenang ku Allah jaminan dibere tenang ku Allah jaminan dibere tentrem ku Allah hirup di alam dunia bahkan setiap hirup tentrem jeung tenang hirup di alam dunia bakal ngajamin tenang tentrem hirup urang di alam barzah bakal ngajamin hirup tenang tentrem di akhirat jaga sabab tenang jeung tentrem diwadahan ku iman ka Allah Subhanahu wa taala tak urang sadayana sepuh ngenteng dina diri urang sadayana jadi ngetang-ngetang balintungan dina kalakuan urang sadayana lamun salila ieu urang loba teh maguling kasahan teu diaya rup teu dina hate teh teu dibere katenangan hirupna tong nyalahkeun kana takdirna tong nyalahkeun ka jauh tong nyawa kana anggang bukti nama geuning na hate urang we wadah katenanganna teu disiapkeun urang eta iman urang ka Allah Subhanahu kumaha carana ngukur iman teh tadi teh dina diri urang cek abdi senteng lamun urang sumanget nalika ibadah tenang teh kalem nalika salat teh tentrem urang teh sumanget dengan nalika ngalaksanakeun taat ka Allah eta teh dina situasi urang keur iman urang keur kuat iman urang keur kandel aya deui hiji waktu urang teh humandeuan rek salat oge seuseut rek berjamaah ge mau izin ka pangajian teh meuni loba luh lah cager teh beurang ngabak cager cangkeng teh tempo rek ngaji menjadi panas teh meuni aduh jadi loba alasan teh umandeuan ta eta teh tandana iman urang keur iblis ari iblis teh mun leutik teh ya meureuna ta eta cirina atuh kedua katilu kumaha atuh carana supaya urang iman urang kokoh iman urang kuat iman urang kandel teh enteng deui bahasa cek abdi sing mineng migawe perkara-perkara anu dipikarido dipika cinta dipika resep ku Allah tegasna ngalaksanakeun taat ka Allah Subhanahu wa taala tang ngadaguan ikhlas jauh teuing ngadaguan ikhlas mah hese teh ayeuna keur ieu sugan diminengan mah sugan digentolan mah jadi ngadorong kana kaikhlasan urang sadayana gitu ai kumineng mah ngadaguan purun na hate mah urang madugi ngadaguan purun hate urang mah cantang teu iraha derna nepi ka bulut-buluan orejang nepi ka atuh kontrak hirup di alam dunya teh kaburu ngeusan naon sababna ka masjid teh ngadaguan purun hate ngilu ke pangajian malam mingguan teh kewe keur nyase anger we teu dibere sase naon sababna nepi ka pada akhirna moal nepi ka laksana keur ieukeun paksakeun bisa jadi puluhan kali
urang ngalaksanakeun, ratusan kali urang ngalaksanakeun, bisa jadi ukur sakeprul, sakali dua kali ikhlas, eta anu natra dembus ka Allah Subhanahu wa taala, anugerahna ge Allah ngalebareun naon sakinah dina hirup urang, sakinah dina hate urang, sakinah dina jiwa urang. Lamun hate urang tenang, sakinah dina diri urang, pasti rahmat kamale eta teh mawa ka lingkungan urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.